PRT ueng mana PRT ueng Soledang jajab jang sok Bapak Lurah Amin Tajabok panyoderkeun ayo Soledang nak jajabkeun Pak Abah wow bapak-bapak itu kapiting kata jabulan kokosan babah gendot teh nyohor-nyohor bantun dilamping gening hey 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 kokosan mah bapak raja bong batulam aduh aimun ngaring sapeting mah Bapak Lurah Amin Tajabok aya Kendrik Jabong asa sebulan Bapak Lurah Amin Tajabok ngantosan panutan sumping hey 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 Bapak Lurah Amin Tajabong aduh mana Abah Dede lain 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 no mana no lain lain naon ayo sagebrakan Bapak Lurah Jabong anu bager awas jak deh jaber wey ada wey art tau dong keren wadase saung liwet dong apa nania wadase saung liwet anu bager aya apa nania dong apa nania apa nania bos gemoy nuhun ya bos gemoy mana lepas lidang dosa sangka janten kaprak soyeuna Bapak Lurah Jabong anu bager sangka janten soyeunan ayah bagja oh ayah bagja dadap jangkria dina kawir ngajajangan pantai antai ayah bagja suka urip ayah bagja suka urip ngajar pantai antai ayah bagja baiknya tegana pikir gara-gara ayah bagja rek kurang gening ya beres menang kuring emang apih lalan menang kuring palidna raki hehe gomaka wajayana tikukur tikukur panarip jabong menkuring Bapak hajat menang kuring pada dudung lu pada hajat mak
pikir gesai mayar heula tuh ada duduk siapa hajat kumaha ngobarang nana geuningan ngobarang alah gagahin lain-lain daun awi aja berhutang ditawaran neng aya Mang Adi tong geret wadase saung libut apa dah sushi wadase Jabo. saung liwat anu bager Eh, tong geret apa narido wadase ayo ngadiring nampi kayani apa nasi awak komisi par cemawasena wadase saung liwat anu bager saung bedas wadase anjir wadase saung liwat anu bager wadase si Kembang Tanjung di patana saya lebar sakaya kita mabajung agemoy agemoy sakaya agemoy anu mana kembali bae kali waktu sapoe ngageman alah abang besju buntiris paranja beuti ngalakuran wadase apa narido ngalakuran di kuarangan gening apa narido agemoy anu mana ayo ulang arah hurang gue yakin arah hurang lain-lain abad jadi bagja dengan di pageran iya aju berer jangan lain wadase daya bagus bagja diri bagja dengan di pageran di pageran iya tarik hari apa narido lain jabong wadase saung bapak lura liwat anu aminta bagus kades jabong bagja diri hei aya bagja anu mana pada cici bagja dengan di bos pageran jamur aya bagja lalalala hei ngapayun apa narido apa narit jabong tong geret pakumis simpar hai aja pakumis goler simpar wadase anu bager aya bagja aturan kapayun abah kumis disayang-sayang kalah Abah kumis. beki ogong Simpar. aya bagja anu bagus aya mau bagja diantepkan bahagia ayah haji golur rek diputuskeun wadase Haji Golur. hate teh berat demikeun Ya, ya, sepi ya. bunga mikiran anak ieu nu ampun sorangan wadase berapa Wadase. ting mah odong abdi teu boleh ngemukan bos gemoy Aya bos bagja. gemoy. kumaha aya bagja kudu kumang wadase denyan lewat pakumis nasi beda jeung durian wadase saung liwat gara-gara rintangan wadase mun diantepkeun aya wadase bagja sok ngadadang pepetaan penta itu menta ieu odong hayang dicumponan bos gemoy aya bagja anu bager tapi aneh Aceh Bandung aya pergantian bos gemoy aya bagja bos gemoy pun sorangan Aceh Bandung disayang-sayang Aceh Bandung beki ogohan wadase saung liwat anu bager mun diantepkeun kalah bahagia Aceh Bandung rek diputuskeun ate Aceh Bandung Asep Bandung Aceh Bandung eh
diantepkeun wadase sok ngadadak pepentaan Ayana menta Bagja itu menta ieu aya dicumponan Pak Kumis Ye, tapi aneh Pak Kumis bunda saya perhatian bunda ajat wadase deui anu bang Mamah Nanila suka malang si kungkara ayah Bagja ayah Bagja anu mau ka Bagja ayah Bagja wadase ayah jadi implengan agemoy dina peuting pangantenan Mamah ayah Nanila Bagja anu suka Bagja malang Mamah Nanila mustika pemegang gantilah seragam godawa Mamah Nanila ayah Bagja ayah Ratu rasa ngoleang wadase diri asa kumalayang wadase saung liwet anu bagus wadase saung liwet tapi wadase ayah Bagja wadase berang penting neng Risina nukur hari nyerina alah neng Risina wadase saung liwet teh anu bagus hehehe ngajan arang subahang ayah ngaratin ayah Bagja deh anu bagus ayah Bagja pupuk mang ayah Bagja penting panjang durian Mamah Nanila wadase saung liwet iya mau bisa ubara ayah wadase takdir di pangeran apa nari bos gemoy mamah gemoy balaran bos beras panjang durian bos beras wadang geningan geus jadi putusan ajaya iya papasan ajaya bos gemoy dua anu kabungan bos gemoy wadase deui Abagenon nah abang bos gemoy kacanan dina sajarah wadase saung liwet iya ya wow wadase bos gemoy berapa penting ayah Bagja anu kuring nyerina ayah Bagja najan arang supahang ayah ngaratin ya ayah Bagja dan bagus pupuk mang ayah Haji Golun ning panjang durian asih munggaran anu mauang kapanjang iya aduh murah jadi implengan dina peuting pangantenan mustika pegang amantri dani penderi tapi